Walah. Celuk. Sia riweuh ngadon barang. Sia barang datang teh assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lain waalaikumsalam. Kerupuk ciki beak. Sadi-sadiaan teh. Warung. Warung Bi Edoh. Nya warung nyaho urang ge warung. Tapi kan teh konyong-konyong naik jonyokotan kerupuk naon si teh era itu di Karawang. Nya Karawang. Teh Karawang jalan ke Jakarta. Urang ieu ngaluju ngeceluk. Urang boga assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun alhamdulillahirabbil alamin. Nah, sia muhun. Nya muhun. Ngomong atuh. Bapak Lurah. Ya, Pak Lurah. Bapak Lurah. Anu saurna kamari kabur. Tong disebutkeun kabur pan geus mere tadi. Oh nya geus. Mere. Alhamdulillah Bu Dewan aya. Aya Bu Dewan. Aya Bu Dewan. Bapak Dewan aya. Aya Pak Dewan. Aya ulang tahun saha? Bu Dewan. Bu Dewan. Bu Dewan. Kado atuh. Sia. Edeuk ge sia mere ka ditu. Lain urang mah mere doa. Anu ulang tahun mere kado kuduna tibalik. Tibalik. Urang mere kado nu ulang tahun ngadoakeun ka urang. Nuhun Mang Kucluk sing kagentosan kitu. Di dieu mah tibalik. Nu ulang urang nu ulang tahun mere kado, urang mere doa. Mun kitu mah urang kajian ulah ulang tahun. Kajian teu ulang tahun urang mah kitu. Tapi alus lamun teu ulang tahun. Nah, ngora terus. Kela. Lamun teu ulang tahun ngora terus. Ngora terus. Nah, teu manjangan umur. Mas, ya, lain-lain ager eta mah. Kemana wae mana. Wah, pede. Tinggal ngadongkang teh. Tapi ngomong-ngomong sih, ya. Urang kan ada teman ini. Teman kita mana? Teman kita mana? Eko. Ko ko ko. Ko. Eko. Halo friend. Oh, lain, lain, lain masalah halo friend. Coba balikan nih. Coba. Eko. Pak, halo friend. Pamunut di Palurah tekan kumaha? Dia Palurah keur heuay jadi teu nempoeun. Sakali deui Palurah. Dia keur heuay Palurah. Palurah. Eko. Wah, Bu Dewan, Bu Dewan teu nempoeun, keur nelepon bieu. Bu Dewan. Telepon heula. Nya, Bu Dewan teu nempoeun. Eko. Mangga kepada penonton bilih bade ngalungan kacang atau nabi. Lain monyet lah. Lain monyet. Ieu teh babaturan urang. Eta tah mik tah. Mikna. Sama abong beungeut goreng mik goreng jadi. Tong ditingali dinu botakna. Tapi tina naon kieu? Ieu teh kieu-kieu ge Persib. Naon Persib teh? Persatuan Sirah Botak. Sia teh Persib, Persatuan Sirah Botak. Tapi sia teh juga pelatih Persib ya? Saha saha? Bojan. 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 Bojan Hodak. Ah, Bojan Hot Mic. Hideung atuh. Ada siga aspal banget nah. Wah, kok orang ini kita akan menunggu teman kita satu lagi. Iya. Karena kan ini kita mau tampil di depan Bu Dewan sama Pak Lurah. Iya, di 17. Jadi kita harus latihan. Latihan. Ya, iya nama baturan urang teh Manyun teh mana Manyun? Manyin. Manyin. Manyin, Manyun. Manyin. Tah. Babat, Kak, babaturan aing nu ucreug. Nu hiji bentukna kieu, nu hiji kitu. Ti mana wae cenah telat? Idinya. Alah coba eta. Pan janjian, kudu bareng nanaon ge janjian mah. Aing ngaranna jelema jeung babaturan kudu sakanyeri, sakaera. Sakanyeri, sakanyeri, sakapeurih, sakasenang. Sakapeurih. Heeh. Cik atuh urang di dinya cik nutut wae atuh toel-toel atuh. Apaan bieu geus janjian manyin? Barang begitu urang naik-naik, ngajedog we di handap. Nya teu nyaho aing naik teh sia belah mana? Belah ditu. Nya pantes teu katepung urang belah dieu. Ditasa belah dinya. Bu Dewan, aya Pak Lurah. Nya aya Bapak Lurah, Bapak Dewan, Bapak kabeh lah. Bapak Dewan, Bapak Lurah, Bapak hehehe. Nah, Bapak hehehe. Bapak semuanya, bapak-bapak. Nah, Bapak hehehe. Ye. Eta kumi Ya, iya, bulu irung tong panjang teuing teu. Lain bulu irung. Kumis. Kumis. Ya sia mah pikirkeun botak we cenah jadi buuk. Bener, lain Nyin. Urang teh pan rek latihan, geus janjian. Oke. Yo, oke. Mau latihan apa sama saya? Saya orang gokit dong. Naon ya? Naon? Sorana siga jangkrik. Sora jeung yang Main kali ya. Lain jangkrik itu piraku jangkrik. Nyin, urang teh pan rek latihan. Latihan apa? Urang sebagai boy band. Oh, boy band apa boy band? Boy band. Sini. Boy band. Naon sih blue band? Lain blue band, boy band. Mentega atau blue band mah? Boy. Boy, boy, Band. Boy tak. Iya, Boy band. Boy tak. B O B E B O B E B B band. Band band si Eko botak. Sia deui nu nganjahna. Boy band, kita kan seakan yang Korea-Korea itu, Korea. Korea dong. Korea. Oh, emang saya orang Korea dong. Koreo, lain Korea, Koreo. Oreo. Koreo diputar, dijilat, piceun. Korea, Koreo sih teh. Kita sebagai anggota boy band harus ada koreo. Oh ya. Latihan gerak dan vokal. Ya, urang mah berarti orang gokit mah, urang mah. Saya kurang setuju. Apa? Kalau kita kayak koreo. Orang Masa lemah mulia, masa orang koreo kayak buek gini tuh? Ya. Asli, ya anjing si eta mah. Siapa? Lain kali di bela kurangin. Ya teh gitu-gitu teh babaturan sia teh. Babaturan urang gitu. Bila aku disebut buek, sia teh ngahina eta teh janda malan aloh. Betul lah ceurik. Ari aing ngadat garu bener. Piraku buek gitu atuh sia teh. Ya. Penempo tingali bentukna. Iya keur ngasahu, ieu kumis. Aing teh Pajarkeun hampel asuh. Urang keur ngabela cicing. Tenempo kumaha tempo sia teh. Tempo. Ngahina ka jelema sarua jeung ngahina dadamalanana. Mikir sia teh. Dengekeun sia. Piraku nu kieu disebut naon bieu? Bueuk. Bueuk. Sidik-sidik sia teh. Naon itu? Penyu. Sabar. Sabar hate aya Bapak Dewan, Bapak Lurah. Oh, sabar. Pasti mere ongkos. Ongkos naon mun deudeuh ge mere ongkos kanu di Bandung. Ye, meme orang Bandung orang goki heula. Gok manyin mah pan kari mentas meureun. Kari mentas oge ongkos di dieu ka pojok teh pan jauh. Jauh naon? Jauh naon deukeut? Kari leumpang. Perhitungkeun bensin bala liter ka pojok. Mun deudeuh ge aing nu ngitung bensin. Ya nyin. Sok. Celuk. Yuk. Nek nek berbewok naon? Boy band. Boy band. Boy band. Berwok. Berwok, berwok. Boy band ayo. Orang latihan nyanyi dulu. Oke. Kita karena kan akan tampil di Lemah Mulia. Iya. Jadi kita harus latihan. Ini acara apa? Karena kan kita akan dipanggil. Iya. Kuculuk sebentar lagi dipanggil oleh Dewan. Dewan. Kamu dipanggil sama Pak Lurah. Ya. Manyin kamu dipanggil sama Allah. Tong waka. Tong waka. Kerelak. Tong waka tuh kan jadi kieu tong waka. Mana mah? Lain, maksud urang teh umroh. Umroh, maksudnya umroh. Amin, amin. Amin. Ka tanah sengketa. Tanah suci dong. Tanah suci. Ya. Pundung, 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 pundung. Ya. Ya. Jangan bersedih. Ya, jangan enggak, bersedih. Saya enggak bersedih. Mana saya... mata genitnya? Mana muka gantengnya? Mana muka aki-akinya? Iya geus aki-aki. Iya geus aki-aki tuh kudu ditanya. Nih, oke sekarang ini biar ini kita latihan dulu. Iya. Oke, oke. Oke. Kamu coba saya tes latih lagu Inggris, lagu Inggris, lagu Inggris. Lagu Inggris mah atuh tah. Nah, coba. Coba, coba. Lagu Inggris. Saya pengen tahu dong. Dihareup, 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 dihareup. Lagu Inggris coba. Lagu Inggris? Heeh. Inggris teh anu sok pake muka baut. Linggis, linggis. Linggis eta mah. Lagu Inggris. Inggris. Eta urang mah. Koci Inggris. Heeh. Eta lain koci Inggris. Lain, ieu mah lagu Inggris. Lain, ieu mah nyanyi. Wong teu kitu, Inggris mah teu kitu sia teh. Wong aing. Ari Inggris nyanyinya kudu bener. Heeh, sok. Ya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Seteh Tumila. Tumila. Seteh piraku bahasa Inggris happy birthday anjing. Aya happy birthday bahasa naon? Heeh, bahasa Inggris. Lagu naon? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris mana? Salah teu? Oh bener henteu nya. Oh bener. Oke, boleh. Aku yang Oke, kamu. Kamu lagu India. Iya, atuh orang India mah turunan banget nangge atuh tunangan. Ah, lain semua lain orang India. Hah? Banyak ya orang India sih bakso ikan. Bakso ikan. Bakso sapu-sapu. Kasus. Sapu-sapu dipeset kulitna jadi eueuh. Sok. India ya. Oh, India nih. Happy birthday to you. Happy. Oh, anjing poho Inggris eta mah poho poho kalem. Ingin India. India. Tumpak seae. Oh, benar. You muskurae. Tumpak kana sapeda. Kuce kuce hota. Anjing, benar India. Eta iya India mah. India kuat ka ya tumpak-tumpak sapeda. Kan bae India buhun meureun. Heeh, so. Oh, bagus kamu bagus. Halusnya, lolosnya. Bagus, bagus. Maneh. Manehan. Maneh lagu Arab. Lagu Arab sih ya. Lagu Arab. Ilok bisa. Arab, Arab. Orang mah bisa lagu Arab tapi oke lah. So. Arab, Arab itu meureun pulang. Arab berarti ya lagu Arab. Lagu Arab. Arab, Arab lagu Arab. Arab mana Arabna? Arab gundul tak Arab gundul. Seorang lagu. Lagu Arab. Lagu Arab. Manehna nyola aing. Ya, siap. Lagu Arabnya. Lagu Arabnya. Pak Lurah, Bu Dewan abi lagu Arab. Ya. Heeh. Ya sok. Duh. Arabnya. Arab. Sok. Arab. Relax, ya lagu Arab. Lagu Arab, sok kencang. Eling eling umat muslimin muslimat. Sunda eta mah. Hah? Sunda. Ari si penyu sia. Geus. Aing ieu. Maneh bieu minta lagu naon? Sunda bieu mah. Maneh bieu minta lagu naon? Lagu Arab. Arab. Ari Arab religi lain. Religi. Religi. Ari pupujian religi lain. Religi. Aing bieu pupujian. Religi. Religi. Arab. Arab. Beres ya teh. Mundur. Aku juga moal eleh sia. Oh, anjir. Pak Lurah, Pak Dewan. Ada. Sim kuring rek nyanyi. Nya. Dina lagu Cina. HD. Kajun. Kajun. Tapi Cin deh, saat nyanyi pan Bu Dewan, Pak Lurah, penonton disambut dulu, ditanya dulu, harus dihormati. Selamat malam gitu. Selamat malam nah, Bapak Lurah. Iya. Selamat malam Bapak Dewan. Iya. Kade ulah poho nu beureum. Beureum. Jangan nu beureum we. Ya nu beureum teh rupa-rupa. Naon? Kerhead. Heeh. Ya heueuh wae. Ah. Dina lagu Cina. Oke. Lagu Cina sok. Itu bos Haji Robi, bos Haji Robi. Heeh, Bos Uje, bos Uje. Terus Haji Udin. Ya. Adelu, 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 aya. Oke, Samad, di Samad. Terima kasih ke Bapak Delu, Ketua Karang Taruna, ya. Sareng Bapak Bos Aibro, uing nek nganyanyikeun dina lagu Cina. Oke. Oh, sok. Yo. Haji Robi acan, RB Ban, RB Ban, RB Ban. Haji Robi, Haji Robi acan tadi Haji Robi. Haji Robi. Nya Bos Uje. Bos Uje. Nya Baraya Ngampar. Baraya Ngampar. Jawa Barat. Jawa Barat. Hayu. Hayu urang. Urang nyanyi babarengan. Oke. Dina lagu Cina. Ah, benar. Kapolsek. Kapolsek, Kapolres aya hadir. Pira aku teu ditanya. Der manyin nyanyi ditembak sok kumaha. Bapak Kapolsek, hapunten kuring rek nyanyi. Nya gitu. Kade ulah ditembak. Heeh. Teu pugu-pugu rek ditembak. Oh, sok. Dina lagu. Apa itu? Cina. Oke. Okay. Penonton YouTube. Penonton YouTube streaming. Streaming. Streamingnya. Iya, streaming. Dadah dadah heula tuh, dadah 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 dadah. Dadah dulu. Dadah dadah. Iya, gitu. Aku mau nyanyi. Lain streaming, dadah-dadah, YouTuber, ya, subscriber. Tutup. Iya. Nyanyi nyanyi. Sok nyanyi. Dina lagu Cina. Oke. Tukang son acan, tukang son. Tentu mama aing nyanyi tuh. Sok nyanyi nyanyi, sok nyanyi nyanyi. Sok nyanyi. Kadieu. Nyanyi nu bener. Pak Dewan teh rek nyarawer. Heeh. Teh saha Pak Dewan rek nyawer sok pede. Teu percaya bener mah. Percaya mah. Urang mah apa sok nyanyi? Apa sih? Ya, Pak Dewan teh terkesan. Di mana ya Kang Guru bisa nyanyi? Sok. Siapa muji? Muji dihareup dengan di akhir setan. Kang Guru setan eta meuni banget di dia dan meuni juga Kang Guru. Oh. Sok ka dieu. Dipayun, dipayun. Ya. Nyanyi. Jangan malu-maluin. Ayo. Tuh, Oke, yo, nyanyi. Tingali. Tingali maneh pernah boga toren teu? Toren? Toren cai. Tah gambar si ieu. Pinguin. Pinguin. Yo, geuning ngulik bek ka beungeut urang mah. Ayo nyanyi, nyanyi. Oke. Nyanyi. Yo. Yo, jangan malu-maluin gogi. Nyanyi, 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 nyanyi. Yo, yo, bisa. Yo, yo, nyanyi. Nyanyi. Yo. Yo. Nyanyi, nyanyi. Cina, Cina, Cina. Yo, jangan malu-maluin ya. Oke, yo, nyanyi, nyanyi. Siapa tong diganggu, ieu teh rek nyanyi kudu ieu heula naon atur napas. Oh, cicing maneh, kalem ku urang jagaan. Sok nyanyi. Sok sok. Wong aeni si pengpeng. Wong wong aeni si pengpeng. Tumbila di aduko. Hep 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 hep. Kala. Abi bade ngadoa lah sekarang. Ya Allah ya Robi, tolong kirim guludug ke si ieu ya. Pelaku aya tuh Cina tumila diadu boxer. Cina belah mana eta? Eta Cina nindesan eta tumila. Geus ayeuna mah kieu. Ayeuna lagu oke dianggap berhasil. Kita latihan sekarang akapela. Oke. Akapela. Akapela. Apal teh akapela? Henteu nyaho. Ki naon akapela ki? Ari aka teh kembang. Ari pela teh irung. Jadi kembang irung. Korong atuh eta mah korong. Korong. Akapela. Ini eta mah kitu. Akapela teh ya musik dina bibir. Oh, iya. Musik bibir. Bibir, bibir. Oh, bibir. Siga kieu ya contohna. Contoh misalnya. Tah eta. Oke? Oke. Kita bagi-bagi tugas. Sok. Kucluk kamu sebelah sini. Eko sebelah sini. Sok. Urang di mana? Di ditu siapa tuh? Di dieu. Di dieu, di dieu. Tah dieu. Oke. Kamu suara piano. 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 Ya. Gimana piano? Neng nong. Neng nong nong. Piano. Lagu, lagu. Neng nong nong neng. Neng neng nong neng. Sakitu. Neng neng nong neng. Oke. Neng neng nong neng. Iya, bagus. Neng neng nong neng. Geus, geus, geus. Piano. Urang suara naon? Biola. Biola. Heeh. Kumaha biola? Ngek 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 ngek. Ngek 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 ngek. Ngek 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 ngek. Ngek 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 ngek. Neng neng nong neng. Neng neng nong neng. Ngek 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 ngek. Neng neng nong neng. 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 Ngek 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 ngek. Acan, acan ngek. Geus geunaheun, teh geus geunaheun. Naon? Acan. Geunaheun tapi geus geunaheun. Urang bikin urang apal eta laguna. Kakarak dua musik. Eta teh kakarak dua musik. Dua musik. Maneh piano, heeh. Biola. Neng neng nong. Urang dua. Dua. Gitar jeung drum. Kumaha? Tek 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 tak merenyeng. Neng neng nong neng. Tek tak bekeh. Neng neng nong neng. Tek tak merenyeng. Tak tek tek tak bekeh. Tak tek tek tak merenyeng. Dia sia. Naon sia? Merenyeng bekeh naon atuh? Gitar ah gitar. Menya gitar treng treng. Senarna logor. Tak deg dedeg tak merenyeng tak deg dedeg tak bekeh. Dede gitar nanti ganti ah ganti ulah nu logor nu bener nu bener. Sia cangcut goblok mah. Eh, mah cangcut indung aing atuh. Ye. Sok. Tah, iya bener gitar. Oke. Urang drum jeung gitar. Heeh, sok. Coba. Neng neng nong neng. Neng neng nong neng. Neng neng nong neng. Oke. Neng neng Oke. nong neng. Urang naon? Suara anjing. Oke, yang penting kamu ada tugas, Nyim. Ai maneh sora musik kabeh. Heeh. Naha urang sora anjing. Suara anjing itu membuat suasana musik itu menyatu dengan kekuatan alam. Jadi lebih harmonis. Eta. Ya. Oh gitu. Oke. Dicoba di sini. Nah, kamu depan karena kamu anjing, ya. Bukan. Anjing. Suara, ya. Suara. Jadi tugas suara anjing bagaimana? Ngelel. Nah, ini kurang bungkuk, kurang bungkuk. Kurang bungkuk. Nah. Kurang bungkuk, kurang bungkuk. Ya. Ya. Aduh. Ayo. Eta aya soraan, aya soraan. Hei, lain anjing birahi, lain. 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 Biasa anjing biasa. Anjing biasa. Anu. Nah. Au. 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 Lain cau. Au. Au. Nah. Neng neng nong neng. Au. Au. Neng neng nong neng. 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 Oke? Oke, siap. Yo. Oke, siap, satukan semuanya. Ayo, ayo. Yo. Go. Neng neng nong. Kurang heula drum lah. Dutak duh dutak duh dutak duh. Neng neng nong neng. Neng neng nong neng. Neng neng nong neng. Dutak. Au. Gok gok gok. Oh, kamarana. Au. Ah. Ya. Cek Pak Dewan dia nge-WA ka Abi. Mang Raja eta anjing pada diical teh. Alah, alah ya, tapi urang moal eleh siap kumaraneh lah. No. Urang nek boga akal. Kumaha? Boga akal jeung pikiran pake otak. Otak, otak, otak. Otak. Lain ieu kopea. Si bantu otak. Ceplok, ceplok. Buka, buka. Anjir. Sirahna lelegeteun hungkul. Ah, si lelegeteun. Borok. Ya. Ya, mata sok pacar ku nu we. Mata kuramas teh make sampo teh. Si ieu make naon? Risol. Yo, yo. Naon? Arek mere rejeki. Pak Dewan ka maneh katiluan. Aduh. Bukan duit 20.000. 20.000. Ke cokot ku maneh nya. Ya, ieu tah. Tah di luhur kursi lah tah duit urang tah. Tah cokot ku maneh, tapi aya syaratna. Naon syaratna? Kumaha? Maju 3 lengkah, mundur 3 lengkah, karak cokot duit. Si ieu jiga. Tah, naon? Gampang. Aku mau ngetes ke urang Bandung. 3 lengkah, mundur 3 lengkah, pirang tinggal nyokot. Maju 3 lengkah. Heeh. Mundur 3 lengkah, karak cokot duit. Ya. Dihitung ku urang. So, siap. Oke. Yok, 1, 2, 3. Ke heula. Apan mundur 3 lengkah. 1, 2, 3. Cokot. Wow. Jauhnya. Maneh dek. Hayang duit urang? Aya. Heuh, sok. Deketan mata. Ya heueuh, pek wae rek deket oge. Neng neng nong neng. Tadi tadi geus tadi eta mah. Maju 3 lengkah, mundur 3 lengkah. 1, 2, 3. Ke heula. Mundur 3 lengkah. 1, 2, 3. Wow. Ekon deh. Bisaeun. Kayak ieu mah bisaeun. Ieu mah ilmu santet ieu mah euy. Oh, lain santet. Coba Eko. Si mah boga ilmu au. Iya atuh ieu. Maju 3 lengkah, mundur 3 lengkah. Maju 3 lengkah, mundur 3 lengkah. Karak cokot duit. Karak cokot duitna. Oke. Teu bisa, teu bisa. Alah. Cobaan kumaha Eko sok. 3 lengkahnya. 1, 2, 3. Ke heula Eko, mundur 3 lengkah. 1, 2, 3. Wah. Oh, nu bisaeun. Aisyah digaji sabaraha ku si Delu. Anjing nyaan. Teu barisa. Ulang penasaran sekali deui. Sekali deui, sekali deui. Bisi cara ngalengkahna. Tiluan, tiluan. Bisi cara ngalengkahna beda. Heeh, sok. Sok. 1, 2, 3. Mundur. Kayak vampir. 1, 2, 3. Tersanggup. Mundur, mundur, mundur. Hitungan urang. Oke. Kepom. Aing nu deukeut, mana eta jauh. Ngajago. Jauh urang. Urang wae nu deukeut teu bisa kumaha maneh ieu jauh. Hitungan ku maneh. Sok. Oke. Oh. Hiji, dua, tilu. Mundur ya, mundur. Mundur. Hiji, dua. Hehehe. Aing katipu kieu carana mah. Ngaranna orang Bandung. Ini Bandung. Aing geus di dieu geus nyeri-nyeri. Gebruk teu beunang. Si ieu jauh ti dieu. Ah anjing. Eta ku ngeunah hiji, dua, tilu, mundur. Hiji, dua, tilu. Cokot. Heeh. Jeung Deui. Bae bieu ditipu. Ayeuna mah mawa adi si Eko atuh. Lain. Lain, Urang kenong. Kenong urang. Tah, duit dituruban kenong. Cokot duit leungeun ulah adek kana kenong. Ieu fisika pisan mah. Cokot duit leungeun ulah adek kana kenong. Cokot duit leungeun ulah adek kana kenong. Kumaha carana? Aing boga akal. Boga akal. Ya. Pegang. Kumaha? Diangkat. Lamun kenongna murag ditampan make naon? Apan teu aci? Heeh, bener. Turupkeun deui. Manendek. Ayo. 20.000 ge lumayan. Salah. Itu. Hulu si Eko sia teh. Cokot duit leungeun ulah adek kana kenong. Diangkat meureun. Tah. Meureun geus ngangkat. Rek nyokot duit kenong murag kumaha. Tuh, tah nya ditambahan deui pan. Tuh, ditambahan pasti. Tuh, loba tuh. Eta ti palurah eta. Ti Bu Dewan teh acan ti Bu Dewan. Bu Dewan acan nambahan. Tah, geuning aya deui. Tuh, Pak Dewan tuh. Pak Dewan. Bejana Haji Robi rek nambahan. Oh, pasti Haji Robi. Haji Robi. Pasti ye. Tah duit 20.000 jadi baraha ye. Pak Dewan teh boga pamajikan meureun. Nah itu. Mah nyerek asup surga sasoranganan. Nya bener. Eta mah nya Bu Dewan ge kudu nyumbang. Bu Dewan. Oh, bener. Oh. Lain, bener ketang abi teh ngadenge Pak Dewan. Sok Ibu Dewan. Tah Bu Dewan tuh. Dewan. Kan ieu Ibu Dewan. Aduh, hatur nuhun. Haji Robi, Haji Robi. Haji Robi. Teuing kasatoran. Haji Robi. Haji Robi. R Bebat. Bos R Bebat. Eta. Aya, aya Haji Robi, bos R Bebat. Aya, Bos mana Uje, Bos Bos Uje, Uje, aya. Bos Uje. Bos Uje aya. Aya Bos Uje. Aya Bos Delu. Haji Udin. Haji Udin aya. Haji Udin, aya Bos Uje. Aya. Nya. Ieu teh geus loba euy. Geus loba ieu heula we ieu heula. Bakal murubut ya duit. Cokot duit leungeun. Ah, bos Haji Robi ieu. Ah. Tah. Terus. Nambahan. Ah. Ah, mangga. Wah. Tuh, terus. Wah. Bos Uje tuh, Bos Bos Uje. Uje. BPJ tuh, Baraya Ngampar Jawa Barat. Oh, Haji Udin malam ya Haji Udin. Kabeli euy motor. Anjir, ieu kudu beunang euy. Aing bensin keur Bandung. Si itu geus, si ieu geus can. Kudu beunang euy, kela, kela. Penasaran. Penasaran, sok. Diangkat meureun ait ait. Murag meureun eta kenong mun diangkat ya. Bingung bener ya. Aduh. Teu meunang. Ait. Oh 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 oh. Rek nyokot duitna kumaha eta kenong. Lamun murag kumaha? Hese. Taluk hese kumaha nya? Taluk, taluk. Maneh taluk teu? Taluk teu? Taluk. Penasaran tapi euy. Kok beunangkeun kok loba kok keur bensin ke Bandung kok. Hese kok. Sok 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 buru buru. Sia ngobrol di toong. Tuh murag tah. Tah duit murag kadinyakeun. Tapi cokot ku bibir kan hese. Oh nu barisa nya. Teu bisa. Oh, kurang jelaskeun ku kuring nya. Sok. Hei karuhun gokik. Segala rupa kudu sasambat. Bijilkanlah duit aku dalam kenong. Eta duit. Duit teu nempo nya hiber 100. Mana? Eh, teu nempoeun. Tah, duit anu dina jero kenong. Ieu teh. Heeh. Percaya teu? Teu. Teu percaya? Teu. Buka kenong. Aing nyekel teu kenong. Anjing. Aing nyekel teu kenong. Anjir. Bener pinterannya. We. Siapa gitu-gitu teuing bangsat. Eta nyun, nin. Nyin. Ah. Ieu ka manakeun? Nin, itu sana nin. Kale. Anak. Heeh. Anak. Bapak. Nyin, dengekeun lah cicing heula. Ieu urusan ieu. Urusan naon? Kamari di Bandung. Heeh. Aya nu mawa duit saweran. Kunaon? Balik manggung ka bentar gurudug. Kok sabodo teuing ah. Nin, itu mah batur. Lah ieu mah ngadongeng. Heeh, itu mah batur. Ngadongeng. Ngadongeng. Tah manehna teh embung. Terus turun na panggung. Heeh. Geus ka bentar gurudug teh. Tabrak truk. Dus. Kak. Paeh. Paeh. Oh nyakuan deh saha ah? Orang Bandung. Oh nyakuan deh. Hese. Aya, aya anu ditusuk. Tah, duitan dicokot. Anu ditusuk, duitan dicokot. Duitan dicokot. Aduh, aing modar meureun. Eh. Mata kadiekeun. Eta teh. Heeh. Saha anu ditusukna? Orang Bandung. Oh, nyakeun deh. Sia ngomongna orang Bandung atuh. Matak make ieu. Make otak. Nu kieu mah kudu dilicikan deui. Oh, Kade. Pernah diajar ngaji. Hah? Pernah diajar ngaji. Pernah. Ya. Lamun dibere ku batur kudu berterima kasih. Geus diterima terus di kantongan. Hese aing ge. Abong di lemburna si goblok. Di kantongan. Di kantongan. Lain dikasih. Aya ge terima dikasih. Terima di kantongan, tapi keun bae lah. Simpan dirinya. Simpan. Henteu, henteu sok simpan. Ameh adil. Ameh adil sok simpan. Ameh adil, buka, sok. Di ditu, belah ditu. Ya yang adil mah sia 50. Henteu, henteu teu kudu sok di dieu heula. Sok di dieu heula sok. Tah, sok. Di dieu. Sing saha nu nyebut M ieu duit beunang. Kumaha culuk? Anu nyebut M ieu duit beunang. Anu nyebut huruf M. M, huruf M. Sok. Di dinya cicing. Oh, dinya. Ya. Oke. Ku aing dibalas yuk. Balas cuk, balas cuk. Demi nama kota Bandung cuk. A. Kira-kira ieu bos Ibro ieu. Tuh, bos Ibro namanya. Oh, tambahan lagi. Toh, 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 toh. Iya, boleh bos Ibro ya. Bos terus, terus, bos Ibro. Terus. Jeung dompetna, bos, sok. Bos Ibro teh kitu. Terus jeung jamna tuh bawa. Eh, ngabangsat. Ah. Lanjut. Sok. Anu nyebut M ieu meunang. Nu nyebut huruf M ieu meunang. Oke, cuk. Cuk, aing ngadukung maneh cuk. Sok. A. A. B, lanjut B, A, B gitu. Heeh. A, B, C, F, D. D. Ai sia sakola di mana geus C F? A B C D F. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. J. K. H. L. M. Ya. Bagus. Iya. Hei, mana teh ngerakeun Bandung? Bandung gitu loh. Erek dibalik, bisi panasaran. A, A heula di dinya A. Bilih panasaran. Nya. Didinya, didinya A heula, A heula. Didi. Pan tadi teh abdi A na. Cek anjing teh. Eh ceuli maneh bau eh. Cik cingnya. Atuh pantesan alpukat hungkul. Nih, cek urang teh kieu. Kumaha? Ngeunah? Jadina bau jauh sini lap. Done keur ngabodor ieu lah. Cek manyin teh urang A heula. A heula. Cek manyin A na, manyin heula A na. Heeh. Oke. Oke. Tadi kan A ti si ieu. Urang A heula nya. Heeh, sok. Urang A. Heeh, sok. Mane mane B. Heeh, sok. 1 2 3 treng. A. B. C. D. F. Eh heula. Beja. Matak sakola teh nepi ka kelas ulah nepi ka gerbang. So. Geus A B C D. Oh. Oh. A. B C D D E. F. Di jalan. Nah, A A B B C C D E F G H I J M M J J J J J Hah? K K Ari geus ka teh naon? L L M. Ah, maneh mah aduh. Punung, punung, tinggali punung, punung. Jeung setor emok aing. Eta da loba ka MBK gitu. Truk. Tuh tuh kabawa. Ayo banjut ka Bandung we kabeh pek. Cek, yang geus bener. Meh adil, urang bikeun meh ieu ka anak yatimnya, bener? Oh, nya urang yatim. Sarua, abi mah yatim. Bab urang yatim ya. Bapak maneh mang urang. Cek, cek. Heeh. Bapak maneh mang aing. Heeh. Bapak maneh aya keneh sia teh. Kan ngaranna yatim Supriyatna, berarti bapak aing anak bapak yatim. Amang maneh. Lain Aing kitu anak maksudna yatim. anjir. Lain kitu maksudna anak yatim teh. Kena atuh cenah bapak tuh. Oh, ini gimana? Tada kitu pawang kangguru jeung kangguruna mah. Akur. Iya, daripada urang teh pasia masalah duit. Urang ti leuletik teh urang teh kan opatan ieu CS. Heeh. Ayeuna geus saumuran kieu, can boga kabogoh pan urang teh harayang kawin teh. Teu nyahoeun. Pulgoso. Hehe. Naon? Pulkoso ngaran anjing. Apa tadi musik anjing? Ya, ngomong-ngomong masalah jodoh, di lembur urang aya jelema pangbeungharna. Saha? Bapak naon? Aduh, Bapak Gosen. Gosen. Bapak Gober. Gober. Aya masang plang kan? Anya naon? Plang dina model-model dina tiang listrik aya. Sedot tinja eta mah tuh beta. Sedot WC. Tah dalang Bapak Gober teh boga anak opat. Opat. Jomblo pisan. Jomblo, parawan. Awewe kabeh. Awewe kabeh. Lain bencong. Sia bencong. Ya, si itu nah si Opat awewe hungkul. Heeh. Kan pas. Hiji, dua, tilu, opat. Hiji ewang meureun nya. Bener teh? Hiji, dua, tilu, opat. Pas. Pas. Ngalamar atuh yuk. Hah? Ayeuna urang ngalamar. Kira-kira kumaha ngitungna? Hiji, dua, tilu, opat. Si eta can dihitung. Geuning anjing teu dihitung. Apan anak Apan teh opat. opat. Anakna opat. Tingali. Dalang Gober teh anakna opat. Pan urang jelema Parawan hungkul. Heeh. Urang kan opatan. Opatan. Pas berarti. Pas. Hiji, dua, tilu, opat. Bener. Oh geuning teu nunjuk ka urang. Ye, tingali. Anak darang Gober sabaraha? Opat. Opat. Hiji, dua, tilu, opat. Pas. Pas. Geuning nepi ka dieu opat. Eh. Ieu aturan ti dieu ieu. Sok. Sok. Dalang Gober opat. Opat. Terus urang nu ngitung. Sok. Heeh. Hiji, dua, Tilu, opat. Pas kan? Pas. Lieur aku euy. Geus we hiji ewang aya opat kitu. Oh lah hiji ewangnya. Ayo urang mangkat yuk. Wah, mangkat. Ya, Mangkat. Ayo. Urang mangkat ayo. Eureun eureun eureun. Gararandeng lah puting-puting. Naon kitu? Sim kuring anu katelah Abah Gober kaya raya nyaeta di lembur Batam. Naon Batam teh naon? Sia teh nyaho Batam? Henteu. Babakan tampol. Balaleguk teh. Sugan teh bahu. Dina puting ieu Abah Gober teh keur bingung. Anu teu mangitungtung susah anu teu manginembang. Sok sedih inget kanu jadi indungna. Sedihna jadi sawer ku bos Ibro. Oh, tong sedih, Bro. Ah, teu hararideng. Boga anak teh opat. Kacida jomblona lamun aya cenah nu ngalamar ka anak sim kuring kekayaan tuh di belah wetan geus 14 bau. Belah kulon 17 bau. Kaler kaler 18 bau. Kidul kidul. Belah kidul mah geus meledak bauna. Tapi alhamdulillah pembangunan ayeuna di desa Lemah Mulia mewah. Komo ayeuna mah aya perumahan. Urang teh teu kudu bangga, teu kudu nyieun imah sok. Sok ka mana sok? Sok ka mana kudu kudu make duit naon teh make jeung sok. Yo sok. Sok eusian. Eta kudu dibeli. Pan kudu dibeli. Nya heueuh. Aya duitna di mana? Masalah duit mah tong diomong-omong tenang. Aya eta teh. Ih asal nyarita oge. Aya. Eueuh. Mudah-mudahan ya di desa Lemah Mulia abdi. Oh, naon aing ngomong naon sih? Tong loba teuing matakna naskahna. Mudah-mudahan pembangunan balik deui. Balik deui pembangunan. Sing aya kamajuan tadi. Hayang teh, hayang teh aya. Aja dong sia tetangga cicing cicing. Hayang teh aya sniper nembak. Pusing, pusing. Minum obat atuh. Tadi mah aing ketempona kuat sing serebet barorom. Bagian aing mah arareueuh. Ari teu beunghar ngaku. Kaya raya. Kaya raya soten aing keur nopeng. Nyatana ayeuna mah aing balaksak. Mudah-mudahan deh Bapak Dewan nyaah kesentuh hatena ku kuring. Eta. Ayo atuh bae. Maksa. Sanggar encan boga aing. Sanu nyieun atuh. Ah mudah-mudahan we ieu kapayunna aya. Upami teu pohoona ka Bapak Dewan. Atuh Pak ih sawer ih. Aduh. Ieu kumaha atuh? Pak ayo tuh gerak kodok Pak ih. Oh, Pak Dewan ge tunuh tuh. Tunuh Pak Dewan. Katambih Ibu Dewana oge, Bapak Lurahna, ulah cicing we atuh ieu ih. Pak Haji Robi. Pak Haji Robi, uduh kararumpul. Bapak Uje oge. Tah Pak Dewan. Ibu Dewana mana Ibu Dewan? Aduh. Deuh aing mah sorangan. Nuhun Ibu. Pak Lurah encan. Nah, gitu teh. Kikiting mah rampok. Pak Lurah, aya teh. Ibu Lurah atuh. Ayo atuh ih. Ayo atuh ih. Nuhun ya. Tah, Bos Ibro tah. Aduh. Weh, antep. Lu. Bisa nyieun sanggar teh? Lain goblok. Duduitan. Aing mending ngageledak. Ku atok-atokna. Ari pek, ari pek. Geuning henteu waras duit teh. Aduh. Duit monopoli jeung aing teh. Aduh. Itu ih Pak Robi. Aya Pak Robi nya. Ulah dianggap nyaan ya Bapak Robi bobodohan. Bobodohan. Ibu Hajah Neng aya sareng Neng Lurah tuh anter lu Neng. Ari tega mah. Doh, iya. Kuat kamu rilit gitu suku. Sugan rek dibere pencung ke aki mah masih kena kuat mencung. Cobi. Percaya. Cobi. Percaya cobi. Yeah. Wangsit Siliwangi. Ah. Joy. Nuhun. Bayar listrik euy. Lurah nuhun ah. Bu dokter. Lumayan keur ngadapurkeun. Sok nih, wangsit Siliwangi abah arek ngarengkenek ye. Masih kuat. Sugan aya nu ngalamar de ongkoh. Sor, sor, sor. 15 tahun. Sor. Keluar. Keluar. Kandang domba. Coba. Aturan bos Delu. Aturan bos Delu. Aya bos Delu. Sareng teh Eca. Tuh, aya deui. Telah. Hatur nuhun. Pencuk. Jaman ngadeng. Baraya kecep aduh Kampar bagus. Jawa Barat aya. Duka basur pajajaran tempat payu keadilan. Bola beres kula. Ayeuna di kondangan pupus di as kawanisa yucuk kalur jajanran Siliwangi pupuh awana juru bakti perjalanan mahajaneng anu bagus lambang kejayaan mahajani teguh kana perjuangan. Aya Pak Haji Robi bos RB Mang Manyin ah. Mangga Mang Manyin. Geus kumalang putra wawangina tambah sajagat jangkauan. Yo bos Uje aya. Ampuh tutur sabar bahajane kesatria terama wiwitan. Tulung mari. Sia kunaon? Sia kunaon? Kalau nunggulan si cunguk si teh. Udah, udah. Nah, tuluy keneh, tuluy, tuluy. Lanjut, lanjut. Lanjut. Cicing. Nyigalna teh kos kitu si eta mah. Kos nu diadu domba. Nembah wae. Wawangana tambah mekar sajagat resumapa si kieu ayeuna dikunangan padewani mupus jas mawarisan nyukruk kalur jajandra padewan Siliwangi pupuhuna. Anjir. Tibang kos kitu ge anu nyawer. Wah diganti. Di konangan macan deui. Sia satpam. Nyutruk kalon ya canda. Siliwangi pupuhunan. Ayeuna di konadangan bos Uce anu bageur. Mupusti asma warisan bos Uce anu manang. Wawangina tambah megar sejagat raya sumebar. Lungguh tiang sabar sareng palura cecep iwa ibu anu bager tindak tandukna teu ingkar. Aja apa buya? Liur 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 asli. Tah. Hah? Naon? Ieu teh tah imahna Pak Gober. Ieu teh. Urang geus nepi. Gede amat nya. Oh nya imahna mah gede. Jelema beunghar. Heeh. Pantona ge gede. Sok atuh assalamualaikum kumaha atuh? Ieu mah beunghar pisan. Keur mah gede tanahna, gede huntuna deui. Ulah diomongkeun huntu, nah setepan itu calon mitoha. Kayana huntuna naon. Sia rek ngecek. Hah? Heh, apa di pantoan ieu? Iya, ya pantoan. Eh pantoan. Pan teu katempo. Katempo. Ulah ketrok lah pantona. Nah, ketok. Tup, tup. Allahu Akbar. Lain adat. Ketrok panto ieu mah ketrok panto. Eh, ulang ketrok ya. Saha saha di jero? Saha di luar, udah ge saha di luar. Udah ge saha di luar, saha di luar. Saha di luar. Saha di jero. Oh, kumaha sih? Dibalik. Apa nanya ini saha di jero, saha di luar? Bener bener. Maksudnya saha di luar? Saha di jero. Urang. Ini syukur atuh. Oh nya kaceun. Pan tamu ieu teh bel heula bel. Awas kereta liwat. Lain kareta, bel. Bel, bel. Up. Pan di pantoan kene, salah nanya. Berarti saurang-saurang urutnya. Bel ieu bel, kieu ieu belna. Musik naon coba eta? Karatagan pahlawan. Oh. Jing, eta ku maneh belna? Ya. Coba ku si Eko. Kok belna. Ah, cilakakeun ieu mah yeuh. Anjir. Beak mata aing dicolok. Wah, guys. Hah? Nin. Oh, aya berasi sih. Kela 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 kela. Nin, nin. Pan pan bel mah di dieu, Nyin. Ieu nah di dieu. Pan medol. Hah? Pan di bedol. Oh, bel mah di bedol ieu mah. Bel baheula sih ieu mah. Oke. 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 Yo, come on. Tuh. Kurang ketok, kurang ketok lah. Tok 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 tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, eueuh jelema ah. Balik deh. Eueuh jelema. Eueuh jelema. Balik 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 balik. Oh, bayar udeg sia. Sekali ini saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Araya. Oh, wah. Syukur aya wah mah atuh ya. Oh. Oh, wah geus ah. Urang teh namu aya. Assalamualaikum. Salam. Wah. Sareng saha ieu? Sareng rerencangan tiluan, opatan. Opatan, opatan. Nya. Maksadna Ujang ka Abah namu bade naon? Ah, teu aya maksadna naon amang. Oh, nya ari eueuh nanaon mana baralik. Nya tuh mangga tuh mah. Naon nyin? Apaan urang arek ngalamar? Heeh bener. Oh, heeh. Pak. Hah? Abi teh bade ngalamar. Dituan sia. Dituan. Naon, Pak? Rahasia aing. Diuk di ditu tuh. Oh, mana di luar sana di buruan sana. Eh siapa hak lohok wae. Eta huntu siga kanopi. Eh, calon mitoha sih teh. Ieu mitoha. Heeh, siga kalenci. Pak. Hah? Rek ngalamar. 45. Naon? Nu kaluar ngalamar. Ngalamar, ngalamar. Ih, usum selot ayeuna mah. Coba kana selot. Ngalamar, Pak, ngalamar. Ngalamar. Nga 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 l ala am ama r ngaruksak. Oh! Eta. Ngalamar. Nah, itu maksudnya. Tadi weh harewos. Tadi ngomong ngalamar, Pak. Oh, ujang teh rek ngalamar ka anak abah. Nya, abi abah abi teh ngalamar ka abah. Eh, ngalamar ka anak abah. Ngalamar anak abah. Nya. Lain ngalamar ka abah, maksudnya ngalamar ka anak abah. Nya, nya. Kira-kirana lamun ngalamar daek gitu ka anak abah. Ulah seuri sia. Pan atoh, Pak. Oh. Jadi kieu. Betapa hati. Goblok geus sia teh. Eta mah pahlawan nu maot sia teh. Abi teh daek ka anak abah. Ngar aya bakal narimakeun anak abah. Aya pamenta. Lamun daek ka anak abah, ngawin ka anak abah, kahiji ulah diteungeulan. Hei Lurah Togok Tejo Mantri. Rasana aing gorek dalam dadan. Karena laju na YouTube. Oh. Naon bah tadi syaratna? Ulah diteungeulan. Moal. Lamun kawin teu meunang dipulangkeun deui ka abah. Maksudna dicerai? Ulah. Moal bah, abi mah satia, tipe cowok setia. Bener. Iya dong. Nah, deal. Deal. Sah maneh jadi minantu abah. Wah, joh sah wae. Anu kahiji. Anak abah kahiji. Heeh. Opat pan kabehna. Anak abah opat. Heeh. Ieu nu abi nu mana? Nu ieu anu kahiji. Berarti nu mana? Cikal. Katilu. Heeh. Kedua. Heeh. Cikal apa kedua? Kedua. Ongko cikal. Anak abah opat. Opat. Nu kadawi nu mana? Anu cikal. Nu kedua. Nu kedua. Cikal kedua. Si anana nyana teu bener goblok. Itu aing galak eh. Jadi nu abi kumaha? Anu kadua. Eh anu. Cicing weh. Nya, nya. Tungguan dia. Apa rek ka mana? Rek neang abah. Eh neang abah. Abah rek ka mana? Rek neang anak abah. Kieu weh. Kieu cek abi mah. Abah geus abah geus kolot. Abah cicing di dieu. Teu bisa. Hak abah. Abi nu neangan anak abah. Mending-mending sia teh memperkosa. Nya tuh bah, abi nu di dieu. Tungguan. Ieu Dami. Hah? Jeung babaturan maneh, urang geus ditarima gitu. Oke. Neng. Tarima maneh tarima. Geus tarima. Opat urang sarua. Heeh. Oh, sip euy. Si raja ditarima. Sip euy. Pak maraneh ge pasti ditarima. Tenang. Anakna gareulis, gareulis. Siap jadi salakina? Siap. Hiji teu meunang diteungeulan disiksa lamun pasea. Ulah, ulah dong. Kadua teu meunang dipulangkeun deui ka abah. Teu meunang. Janjimu janjiku. Oke. Siap. Deal. Deal. Tanya. Neng. Mana litu? Eta. Coba ning litu semok semok. Aing meunang nu montok. Nu montok. Nu montok. Malam panganten. Ah. Si gemoy gemoy teh. Aing rek PDKT heula. PDKT. Kenalan heula. Kudu ajak ngobrol. Ajak ngobrol. Geus urang maneheun. Malam panganten. Heh. Kanal. Aduh. Kudu make kasur. Nyin. Mamawa tas pinggang. Lain. Lain. Lain tas pinggang, beuteung, beuteung eta. Saya pakai tas pinggang di sini. Mamawa helm. Sok grogi urang mah deket awewe. Ya, sok tanya, tanya. Neng. Kuat ka bekah kieu nya. Nya loba teh dikeum nyimak tanah ya. Nih. Aduh senyum. Bau naon sih ya? Bau orai. Neng. Aduh dipegang. Cai di mana nya? Ini ka mana? Geus di dieu. Neng. Boleh AA pegang tangan Neng ya? Iya. Siga nyepeng naon dia? Sia agresif-agresif teuing teh. Leungeun dikuak-kuak. Tadi AA teh ngomong ke Abah Neng. AA teh kunaon? Nyeri main modal. Mau ini apa ngelamar kata Abah kamu teh ya. Aku teh diterima jadi menantu kanya untuk menikahimu. Aku teh bahagia. Aku sangat mencintaimu. Ya. Oh. Ajak ngobrol, ajak ngobrol. Kalem heula. Neng nanti kalau bulan madu kita ke Oyo yuk. Hey. Meh murah meriah. Nya. Kenalan Raja. Neng mau nggak jadi istri AA? Duh. Ngomong Neng. Lalaunan, ajak ngobrolna lalaunan. Mungkin malu-malu. Iya. Malu-malu, malu-malu. Ya, Neng nanti sama AA mau dijadiin bidadari surganya AA mau kan? Ditanya ke orang ngadesah. Eta ngadesah nggak gitu. Siap. Ngadoa tuh, mitoha aing ngadoa. Bieu ngadesahna kumaha, ngadesahna bieu kumaha ja? Hei, ngadesah. Hah? Ngadesahna bieu kumaha? Siga bangkong hejo nya. Bangkong hejo ngadesah teh. Neng, pokoknya mah bagi AA Neng cinta sejati. Allah. Nanti kita nikah ya. Mas kawinnya sama AA dikasih banyak, mau kan mau? Hah? Hah? Bah. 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 Pala papa tapa tapa abang coba tata balapi oh no. Itu anakna dengekeun ku abah. Kan si Nurmi. Pantesan itu. Si Nurmi si Dewi. Dewi Dewi naon cieu patut. Neng, dengekeun ku abah. Neng daek dikawin ku AA. Malakata pata ba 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 du ba ua ba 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 ta ua a a ding. Seuri setan sia. Nanonku anak. Ya kumaha Bang? Ngadon ngadua. Geus deal sia. Nah. Naon? Naon sih ieu? Ka dieu. Kabayang teh ku Abah. Apa kekurangan anak Abah? Leuwih teuing. Eueuh kurang leuwih teuing. Kabayang teh ku Abah. Mama, papa minta kopi. Baba do balapa. Baba. Itu capetang. Capetang. Tadi janji Abah naon? Nya teu meunang ditolak, teu meunang disiksa. Teu meunang diserenkeun deui. Teu nya. Bawa ka juru. Neng, baelah sok sanajan kaya Neng kieu, tapi aa rek nanya, Neng bisa ngempot henteu? Bawa, bawa. Bae lumayan lah. Bawa, bawa. Ayo. Wah, hei, hei, hei. Iya, iya. Alhamdulillah ari kolot mah sugema geus laku hiji. Saha ayeuna? Kadua. Abi, Bah. Kok waing maneh naon sia? Pamajikan maneh, calon pamajikan. Heeh. Sorana siga hayam kongkorongok. Keun bae lah. Sok sanajan sorana jiga hayam. Sedotannya. Oh iya. Kan itu. Aing nih. Assalamualaikum Abah. Waalaikumsalam. Arek ka anak Abah. Mohon Abah. Yakin? Yakin, yakin pisan. Tadi pamenta Abah ulah disiksa. Ulah disiksa. Lamun geus ngahiji ulah diserenkeun. Ulah diseren. Janji? Janji, Bah. Yakin. Janji, Bah. Tungguan Abah rek nyokot anak Abah heula. Aing. Pialuseun ieu mah. Heeh. Pialuseun. Gaul. Gaul. Ya. Anjing pamajikanna R&B euy. Gaul R&B. Heeh, bener. R&B ya. Adieu. Geulis atuh. Anak Abah mah lamun geus kawin jeung maneh ulah lesot jeung kacamata. Beulikeun anu alus. Anjir. Dipameserkeun opat engke mah Bah. Alus tanggung jawab. Alah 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 alah. Wah, kunaon? Nyabak hanyut. Urangeun. Wow, majikan maneh nya. Yakin? Yakin, yakin mah. Sok arek drama heula jeung anak Abah. Aduh, siap. Iya, iya. Geulis kieu kok gaul. Geulis ya. Teka satu. Bau naon kok, bau naon kok. Oh, cubluk. Ini yang dahar naon? Iya. Bapak. Alah suarana. Alhamdulillah ya Allah. Heeh. Jodoh neng meni bersih bodas. Kela ke. Kela. Bersih bodas. Cici. Kela aing siap bersih belah mana aing. Aing teh keun bae masalah bersih mah. Ieu ku bodas anjing ku kena hate teu ngeunah kieu. Selera baturan beda-beda. Masing-masing mana geus boga. Ieu urangeun. Awakna gagah. Gagah. Anjing pendek sebut gagah kieu. Gagah kumaha ieu awak siga leupeut kieu. Mah nya leupeut hideung. Terus buukna ge jabrik abang. Buuk jabrik. Yo. Cinta teh buta, percaya tuh. Teu ningali kaayaan. Teu ningali kaayaan. Teu ningali kaayaan. Siloka. Heeh. Nya bener nya. Ah nu kieu tah. Neng. Bah, ningali pundukna ge meuni kos itu. Kos sanya. Kos pison. Petinju. Anjing, oh. Oh, saya dapat leher beton, leher beton. Heeh. Oh, bener. Mohon maaf leher beton. Lahir batin, ya, leher beton. Eta. Neng. Kak, Aa di mana sih, A? Iya, di dieu. Mana, A? Neng. Neng. Mana, ya. A? Dangukeun. A gaduh pantun. Tuh. Kumaha? 1 tambah 1 sama dengan 2. Iya. Nya. Aku dan kamu bersama sampai tua. Duh. Siapa siapa pingsan wae. Darah rendah aing teh. Darah rendah. Ah, cepengan atuh neng mah. Cepengan, ya aku cepengan. Atuh. Kamawana cepengan. Heeh, eta tapi diajak ajak idiaan coba. Buka, buka. Heeh, ajak idiaan heula coba. Geulis kieu. Ajak idiaan. Neng, biasa dibuka? Kah? Biasa dibuka? Tiasa. Lancingan? Lain. Siapa jokana lancingan? Iya. Kaca soca. Tiasa. Biar saling menatap. Sok bukakeun ku Aa. Aduh, aing. Pajarkeun teh Arjuna. Kumaha kok? Nah beureum wae gitu. Ieu teh keur sare, Bang. Ah, di mana? Iya, di dieu. Lembok. Pantesan ngomong jabrik bersih. Jeung beungeut aing di kokobok deh. Eko, Eko kebayang pemajikan maneh. Maneh minta mama, pan pemajikan aing mama kopi apa lah bebe. Siapa mama panggilkeun papa kopi dipamokeun waduk. Bah, menang hilian, bah. Menang di hilian. Teu bisa perjanjian tadi kumaha? Heueuh nya. Oh, kok Main penting mah ieu we. Ieu ieu na. Heeh. Ieu. Lalaunan aa gandeng atuh. Lamun teu bisa nyieunkeun imah, digubuk we sawah. Oh, aing mah. Bawa. Aing mah euy. Alhamdulillah laku dua euy. Bah, bah. Nanon kuana. Ngaledek, ngaledek, ngaledek. Biasana anak katilu mah geulis. Mamaneh ya. Lanceuk, lanceuk. Oh. Anak katilu. Ah, abah. Cita-cita bah abi teh bah. Oh nya. Nya atuh boga minantu. Ah, boga mitoha kelenci bah abi teh bah. Abah bersyukur nya. Maneh rek ngalamar anak abah. Ngalamar atuh bah. Abah abi mah moal ningali kolotna. Nya. Moal. Jadi ningali naon? Budakna bah. Nah. Oh. Yakin? Yakin. Tungguan dia dia kawin nya. Bener ya bah ya? Oke, siap. Syaratna naon? Hah? Syaratna tadi teh? Tenang. Oh, syarat. Oh, syarat. Tadi syaratna ulah dipulangkeun deui ka abah. Ulah dipulangkeun deui, berarti ditolak. Heeh. Siap. Ulah disiksa. Tungguan. Nunahan, nuna. Baik ah ieu ge nya. Heeh, tenang, kalem. Kok. Anjing. Tingali aing wah. Ke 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 ke. Ya bah bah bah. Bah. Hah? Nu kadua, nu katilu awakna aralus kieu bah. Di belah mana cengkengna bingung. Yo, hei. Mana yang masuk? Anggap we tolombong atuh. Tolombong. Heh. Ayo, tuh, selamat berjuang, Celuk. Ditingali atuh. Perfect. Heeh, bener. Anjir, bemperna bro. Anakna mah gareulis nya. Oh, gareulis. Kalau seri oh nu mah jenun. Nya. Ngajenun. Halo. Tingali. Hei, awewe mah kudu kieu. Bae aing ieu dikeureuyeung. Kudu jual mahal awewe mah. Ulah murahan atuh. Salulah ngajual imah geus teh. Neng. Neng. Pokona mah hirup jeung Aa mah yakin neng. Dijamin segala rupana. Tos siap daa goreng jengkol mah di ditu. Jero. Ay, bener teu? Nah. Jago masak. Lain. Maneh cek maneh hirup jeung maneh bakal bahagia, tiba-tiba ngajawab jengkol. Sia teh eueuh curiga anjing. Tidak, manehna jago masak berarti pinyaaheun ka salaki. Oh, coba ieu teruskeun. Maneh mah kudu apa? Heeh, sok aing ngadukung. Ulah dilila-lila deui urang kawin we neng. Dih, tos siap tuh sepatu, kos kaki. Pan arek mangkat lain kedeung. Kela. Rek kawin, rek olahraga. Oh. Atlet manehna mah cicing. Pinter masak, atlet. Aing sebagai sahabat, maneh eueuh curiga saeutik. Cicing. Nyaah ka salaki, mantuan gawe jadi atlet manehna mah menang gaji. Heeh, pek. Tuh aing mah, aing mah. Hoyong mas kawin naon neng teh? Yeh, engke we a. Itu tanyakeun heula we ka bapak. Geus asak sangumah. Coba. Celuk. Ku sia kieukeun. Bapak sia maot kututut. Hakan tutut di balongna. Lain rek diajak ka imana heula. Sia teh sadar. Cicing heula tinggal si bapak geus nyaho. Istighfar bager heh. Bulan madu ke mana neng? Yeh, cek palurah ge engke mama cenah. Coba. Sia eta hate curiga. Minta izin bulan madu ka palurah. Urusan naon jeung lurah bulan madu sia? Neng teh anak katilu. Ih, engke cek palurah ge engke di ongkosan, tenang we. Kieu we. Aing ngabantuan maneh nya. Main maneh yakin, cicing maneh di dieu. Nah cicing. Bandung. Digokik tuh, aya palurah. Celuk. Ceulina mangpet anjing. Sia teh. Sakitu ceulina tempo di jerona sia teh coran. Gede. Naon? Cendol hungkul geuning. Eta sakitu dicor kieu ceulina ge. Budeg sia teh. Hiji tambah hiji neng. Itu mah haji ge engke cenah. Baso resep di ladaan. Ya tanyakeun we ka bapak tuh. Mun aing jadi maneh disetrum ku aing tuh. Kumaha, Pak? Kumaha, Bah? Jadi sungut urang atok-atokan ngarti. Ya, sepakat. Oke. Cek. Teuing. Ah. Anjing. Budeg. Kabayang, kabayang ku maneh mamah meuli beas datang meuli keusik anjing. Sia teh rek nyangu jadi kabangun imah anjing. Geuning anak anak abah teh geuning ieu penyakit asli ieu Jogja ieu. Naon? Budeg. Gudeg. Keamanan disarankeun deui. Bawa celuk bae lah. Bae nu penting mah caian celuk. Abah rek teu serenkeun kumaha kitu. Mamah pangmasakeun der kalah ngecor. Alus, alus. Eh bae lumayan, lumayan. Bawa. Hei. Hei. Ya, pamajikan maneh mah kudu ditoel. Hei. Tuh. Cek aing ge. Hei. Tuh, bener. Nah, iya. Atuh. Oh, bawa. Eh, bawa. Bawa sia teh. Awas ya. Bawa culuk atuh. Bongan hayang ka anak abah. Hei, balaloon. Ya, kos kieu jelema mah pang terakhirna. Pang buntus bungsuna. Ih, mantap dong. Mantap dong. Aing wae nu normal, si Eko normal, si Kucuk nu normal, mana Au, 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 au. Hei, ieu buta, ieu budak. Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Aduh, damang, Bah. Alhamdulillah. Aduh, wing nek ngalamar. Ngalamar ke anak abah. Heeh. Tadi syaratnya naon-naon? Syaratna teu meunang ditenggelan. Heeh. Teu meunang dicerai. Teu meunang dipulangkeun deui. Teu meunang dipulangkeun deui. Siap. Oke. Deal. Kawin. Kawin. Cas. Allah, Allah. Tungguan ini dia. Anjir. Neng, ka dieu, ka dieu. Oh. Bontot, anjir, bontot. Dia garis ka dieu. Cuk, ka dieu. Bontot. Oh, esot, esot, esot. Mantap pamajikan aing mah ieu. Heeh, HD, HD. Moal, moal budak. Selamat. Selamat menikmati. Iya. Menang rezeki gede. Amin. Kamu akan menjadi suami yang binangkit. Iya, sakinah mawadah warahmah. Bet rumah tangga kamu akan bahagia, nyin. Amin. Amin. Min, dinoakan Min, kamu bahagia dunia akhirat. Amin. Mana? Siap. Iya. Mana calakin neng abah? Hah? Bacak. Mana? Calak. Iya jodoh neng abah. Bah jodoh neng abah. Bah neng. Abah neng hayang nawin abah. Eh, udang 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 ngawangkongna udah. Ame. Nin. Kela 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 kela. Nih ke dia. Ieu mah saran ti urang we ieu mah. Pan dibalikeun teu bisa. Geus kagok. Ku urang di mobil itu di mobil aya paranti nyetrum belut. Setrum ku maneh. Jangan atuh, Bah. Ayo ayo. Ayo udang ge. Neng hayang pupuk empuk, neng hayang pupuk empuk. Ah, empuk. Nah, si Neng hayang empuk pupuk empuk dientek-entek. Nah, si empuk empuk entek entek. Neng hayang kerupuk jeung lotek. Yo. Empuk-empuk entek-entek. Empuk-empuk entek-entek. Mun ku aing dijejek nih. Udang udang. Kayak model si Al jeung si Andin. Wah. Kita bicara harus tatih. Berdiri, berdiri. Tatih aa neng. Sok udang. Aa neng tatih aa. Oh, ngarawel. Goblok. Agresif, agresif. Agresif. Kunaon? Ka Asep. Fitnah. Alhamdulillah saumur hirup kakarak disebut kasep. Bah. Anak abah terang-terangan teu bisa mapah kasep. Ah? Ulah ulah pingsan, ulah pingsan. Ngarpamenta anak abah lamun hayang kacai wayahna digendongnya. Ya tutur ya. Aya Hah? Aing main nganu gagu ah. Teu. Geus ieu ngeunaheun, si ieu ngeunaheun. Nyin, nyin. Ayo atuh beuh. Hayu. Urang lelep. Mantap. Nyin, itu bisa lempang. Gadong, gadong, gadong. Gadong. Wah, ini mending modal dibere jorok sia. Lain lain mun cek urang mah urang boga kenalan babaturan ormas ditanengeulan sieun kumaha. Heuh, teu tahu lah. Ulah sia. Hei, gampang. Aya dikandung nya aing mah. Emang teu bisa lempang? Hei, geus we gandong. Ke urang bawa ke rumah sakit, urang operasi, operasi zebra. Siapa main gitu wae udah. Udangkan, udangkan, udangkan. Sukuna nilep. Udah gelis, udah gelis. Udah nilep. Suku kuat kan nilep. Lah ini jelema eueuh tulangan apa? Weh, eta benang. Weh. Lain ieu jelema eueuh tulangan pisan Bang, kumaha Bang? Anu nyin, kalunya nyin. Wayahna sia boga pamanjir kasiksa ge nya. Nyin bae bungsu nyin, bungsu. Anggapnya manggul karung beas. Sia. Cana naon, cana naon rumah tangga geus parasea aja. Rumah tangga naon sih teh? Ya ilah sia. Nanaonan sih? Rumah tangga bakal harmonis ya. Ah yang kahareup ini gendong atas. Asia ribuh amat sih. Ah, khawatir sih. Apa tadi aing aya pamenta? Oh, oh, anjing ngamuk. Nyin. Sia. Sia rek ngawarung ka aing. Urus. Nyin, kalau nyanyi. Nyin, we urus we baik anunya urus we. Raja. Lebah. Iya, geus jodoh maneh masing-masingnya. Iya, geus jodoh maneh. Tah ieu teh ku akibat jodoh kapaksa. Para wargi kaum dangu sadayana mung sakitu pagelaran ti Topeng Banjet kolaborasi sareng ti Bandung. Atur nuhun sadayana. Merdeka. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hatur nuhun ka Bapak Dewan. Pak Dewan, Pak Lurah, hatur nuhun Bos Delu oge Ketua Karang Taruna hatur nuhun. Bapak Bos Uje. Bapak foto. Hatur nuhun, Baraya Kempar Jawa Barat hatur nuhun. Dipoto lah dipoto. Ya, mangga. Pak Haji Uje atur nuhun Pak Haji. Bos Uje, Bos Robi hatur nuhun pokokna mah keluarga besar Baraya Kempar Jawa Barat. Hatur nuhun, hatur nuhun warga Lembang Mulia hatur nuhun sing sarehat sadayana. Bos Robi, Bos Robi, Uje, ade. Ade lu mana ade lu? Ade lu, Bos Delu. Teh Eca mana Teh Eca? Bos Delu. Bapak Robi, Bapak Robi. Sok sakantenan ieu. Bos Robi, Bos Robi. Bade pesan-pesan kanggo.